Kang, rek ngilu moal engke peuting? Milu ka mana ari maneh jeung peuting-peuting deui tara-tara. Urang nempoan, Kang. Nempoan kumaha ari si adik? Maksudna nempoan kumaha, Dik? Nya urang ngalongokan Neng Ici, Neng Nok, Neng Edo, Neng Eruk, Neng Imah jeung nu lain-lainna, Kang. Hah? Nah, eta mah ngaran rana hungkul. Maksudna maneh teh kumaha eta teh? Nya engke peuting abdi ku RT dipawa ngajagaan rana-rana. Jadi rek dikontrolan hiji-hiji. Maksudna teh kitu, Kang. Bisi rek milu hayu. Be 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 ceuli teh ka mana wae sadi. RT mah lain titah ngajaga imah rana, tapi ngajaga bagian ngaronda. Hah? Ngaronda? Heeh, titah ngaronda, lain titah ngajaga imah rana. Be, teu baleg si RT ngomongna, hanas geus siap-siap, aduh bebekelan sare sing tibrab tiberang, ngarah ke peuting siap ngajaga rana. Lain RT nu teu baleg ngomong, ceuli maneh nu koslet tah, kudu dibawa ke tukang servis. Bawalah servis gitu kan teu koslet.